Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing pamirsa, tepang deui sareng simkuring Putri Rizka Mulyani ti kelas 12 IPA 4. Dina acara warta faktual dina waktos ieu simkuring bade ngadugikeun hiji warta ngeunaan Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Poso Sulawesi Tengah ngayakeun pamilihan ulang. Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Poso Sulawesi Tengah menggelar pemilihan ulang dina poe Sabtu tanggal 12 Desember 2018. Kejadian ieu nyusul palanggaran basa tanggal 8 Desember harita. Sajumlah 548 pamilih di TPS 3 di salah sahiji kalurahan di Kabupaten Poso, Kota Belah Kale ngalaksanakeun pemilihan ulang. Panwaslu Kabupaten Poso negaskeun yen pamilihan ulang dilakukeun saenggeus diputuskeun saprak ayana palanggaran ku salah sahiji jalma anu milih leuwih ti hiji surat. Dina pemilihan ulang, penyelenggaran oge ngagati pupuhu jeung sakabeh anggota KPPS. Pelaksanaan pemilihan ulang Bupati jeung Wakil Bupati Poso nu dipilih ku 4 papasangan. Jalan kalayan lancar jeung penjagaan ku aparat kepolisian. Pamirsa, rupina mung sakitu pidangan warta dina dangeun ayeuna. Ngawakilan Ais Pangampi, Sunda TV, simkuring Putri Rizka Mulyani seja amit mungkur amit mundur neda dihapunten dina sadaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.